baik syuriah maupun tanfidiyah, sahabat-sahabat kami dari TNI Angkatan Laut. Alhamdulillah pada malam hari ini saudara kita yang dari Padang sedang mudik juga ke sini, saudara kita yang dari Jayapura juga sedang berada di sini. Biasanya cuma hadir di online, jadi ada apul iman. Tapi hari ini bisa hadir di sini. Yang saya hormati, saya cintai juga sahabat-sahabat Iqomah Nusantara semuanya, ikhwan wal akhwat thariqah qadiriyah wa naqsyabandiyah, hadirin wal hadirat, nahdiyin nahdiyat, salikin salikat yang hadir pada malam hari ini secara langsung ataupun secara virtual, secara online, yang saya hormati, saya cintai, dan insyaallah dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Tadi ba'da Isya kita mengadakan tahlil. Betul tidak? Ini mengiringkan tuh. Tahlil itu dalam rangka milad Pangersa Uwa ke-68. Karena Pangersa Uwa lahirnya pada tanggal 16 Hapit. Nah, ini tepan Hapit cek urang Sunda mah. Zulqa'dah. Semoga pada milad ke-68 Pangersa Uwa semakin bertambah kemuliaannya, keagungannya, dan selalu membimbing kita sekalian. Al-Fatihah. Ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Juga mohon doa Fatihah. Banyak sekali nih yang minta doa, padahal saya juga minta didoakan. Borobatur urang gelir. Tadi ada yang minta doa satu untuk mertua saya, Kiai Haji Daud Supriyadi bin Bapak Asum, yang sudah kurang lebih 2 tahun ini melawan penyakit paru-parunya, karena ada tumor atau kanker di paru-paru. Sudah hampir 10 cm besarnya, sebesar ini, sehingga sudah sangat kesulitan untuk bernapas. Mudah-mudahan Allah segera mengangkat penyakitnya, memberikan hal yang terbaik untuk beliau. Terus juga mohon doa untuk kesembuhannya adik kami, adik ipar, Kang Haji Fadli Nurul Kursi. Beliau juga sakit, kemarin sempat dirawat di Ashifa, tapi alhamdulillah menjelang manakib tadi beliau bisa kembali. Mohon doa juga untuk keponakan kami, putra daripada Teh Lilis Siti Hindun Khotimatus Sa'diyah, yang juga Gus Muhammad Gus siapa dengaran Abdul Hamid Al-Ghazali, kata bapak anak udah cicing dia itu tadi. Terus Abdul Hamid Al-Ghazali sedang sakit panas, juga mudah-mudahan diberikan kesembuhan oleh Allah Subhanahu wa taala. Ala hadhihi wa ala kulli niyatin salihah. Al-Fatihah. Syaitanir rajim. Bismillah. Waladdallin. Amin. Dan juga mohon doa untuk istri saya tercinta, karena kenakalan saya sehingga dia jadi hamil. Sehingga anak saya berkata, apa tadi wangi ayah gempa aja ka mamah nanti. Yai sampai jatuh, bukan gempa itu bapak mane motah. Dan kalau menurut hitungan dokter, ini mah duka icek Gusti mah,
disarankan untuk bisa disesar lahirnya di RS Hermina itu pada tanggal 13 hari Senin besok. Mudah-mudahan diberikan kelancaran, diberikan kesehatan ibunya juga bayinya, kemuliaan dan keagungan dari Allah, para rasul juga para sultan aulia. Al-Fatihah. Ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Ya loba ya jadi juga majelis doa itu. Terus juga mohon doa untuk yang akan berangkat haji. Ini banyak yang belum terpanggil ini karena memang belum daftar. Kunaon urang can aya panggilan haji daftar can encana tuh iraha. Oh teu kitu teuing takdir teh mah mun kitu. Emangna kabawa palid gitu. Tidak. Ya minimal daftar atulah daftar. Mangkat jeung teu makan tema takdir Gusti. Daftarlah. 1 juta lain daftar teh. Daftarlah atau berapalah. Minimal nabung daftar. Wah pimanaeun initna ge. Nu geus daftar ge can init daripada teu daftar acan. Mungkin pimanaeun. Nah, ada beberapa orang dari para guru itu Pak Ismat dan Bu Rahma ya. Terus dari keluarga Bu Haji Ecin dengan Neng Sipa. Terus dari keluarga besar maksudnya dari keluarga Pangarsa Uwa. Terus dari sahabat-sahabat Iqomah juga ini banyak yang berangkat haji. Mudah-mudahan diberikan kekuatan, kesehatan, kelancaran, diberikan umur yang panjang, kemudahan dalam beribadah dan mendapatkan gelar haji yang mabrur. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Walaupun naon deui nu kudu didoakeun. Mohon doa juga kami di Pondok Pesantren Az-Zainiyah ini sedang menyusunkan STITAZ. Apa namanya? Sekolah Tinggi Ilmu Tasawuf Az-Zainiyah. Jadi manakiban teh kita sarjana NSAG sarjana alam gaib. Nggak tahu lah sarjana naon sih Ji? Ai tasawuf. Tuh SPT ini. Sarjana pendidikan tasawuf. Mudah-mudahan ini diberikan kelancaran. Pembukaan pendaftaran bulan Agustus, semua borang sudah bisa kita kejar, kita isi. Sehingga tahun depan kita sudah bisa menerima mahasiswa baru dan langsung di Pondok Pesantren Az-Zainiyah. Jadi manakibana ngaji kitab tasawufna, kuliahna oge jurusan tasawuf. Itulah. Hadirin hadirat rahimakumullah. Tadi sudah panjang lebar disampaikan oleh Pangarsa Kiai Haji Beben Muhammad Dabbas. Juga sudah disampaikan oleh Pangarsa Kiai Haji Ahmad Ubaidillah. Saya hanya berterima kasih atas nama Pangarsa Uwa. Sejangan nuhunkeun laksa ketika bingahan kepada saudara-saudara kami ini yang sudah mau dan sudi kiranya datang setiap bulan dalam keadaan apapun fisyarra'i wad-dharra'i. Dalam keadaan sulit, dalam keadaan susah masih tetap mau datang ke Pondok Pesantren Az-Zainiyah. Entah apa yang dicari. Kalau masalah ilmu, saya orang yang bodoh dan tidak berilmu. Kami di sini hanya merasa sebagai pelayan. Dan perintah Pangarsa Uwa, beliau menyampaikan bahwa orang yang datang ke sini lain rek neangan maneh ai maneh saha da lain sasaha. Orang yang datang ke sini bukan mau nyari saya,
Tapi orang datang ke sini digerakkan hatinya oleh Allah melalui kemuliaan Syekh Abdul Qadir Al-Jailani, melalui kemuliaan Guru Agung Syekh Ahmad Sohibul Wafa Tajul Arifin. Jadi nu datang ka dieu teh murid-murid Syekh Abdul Qadir, murid-murid pangersa Abah, yang kalau kita ingin kemuliaan dari mereka kita wajib melayaninya. Maka nuhun terus kedesa sarumpi. Juga mohon maaf kalau fasilitas di sini begini-begini aja. Ya, aya nama hancing, nama naon coba sok aya. Aya nama naon? Auning. Dulur. Baheula keur itu sakitu teh hampir saem. Ieu teh sakit teh hampir 500 jutaan. Oh, ting kumaha eta tukang besi beunghar narikanya. An hoyuh ge pina hargana teh. Teh nyaho urang teh teu boga duit teh. Ini untuk apa? Kalau untuk kami sudah cukup. Ini kami lakukan untuk melayani ikhwan akhwat sekalian. Ya, mudah-mudahan walaupun tangan kami ini kotor, hati kami ini belum bersih, mudah-mudahan khidmah kami ini diterima oleh Sultan Aulia, diterima oleh pangersa Abah yang walaupun hari ini subhanallah saya ini terlalu banyak kesalahannya. Mungkin banyak cucu-cucu Syekh Abdul Qadir yang agak marah kepada saya karena kurang dilayani. Mungkin banyak keluarga besar Syekh Ahmad Sohibul Wafa yang marah kepada saya karena saya kurang patuh. Tetapi kami murni melaksanakan ini bukan demi kebesaran kami. Saya sudah besar, Pak. Iya. Bahkan kalau ditambah besar lagi saya tidak bisa jalan ini kaki. Sudah besar. Bukan untuk kebesaran kami, bukan. Ngadamel bangunan saegeung kieu sanes bade ngadamel kos-kosan. Sanes bade ngadamel lapangan teh nepak entah. Ulgor bulu tangkis buka batur masa gede kieu teh nya lapang futsal. Bisa jadi duit. Tapi kami melaksanakan ini, memperluas ini demi khidmah kami kepada guru. Walaupun mungkin ada sebagian yang merasa risih dengan adanya kami, dengan adanya iqomah. Ya mudah-mudahan beliau-beliau yang kita khidmahi menerima khidmah kami. Amin ya Allah ya Rabbal Alamin. Hadirin hadirat rahimakumullah. Manqobah yang biasa dibaca pada saat bulan Zul Qa'dah, pan Zul teh duanya. Ada Zul Qa'dah, ada Zul Hijjah. Adalah manqobah ke-31. Bahwa beliau Sayyidi Syekh Abdul Qadir Al-Jailani qaddasallahu sirrah berziarah ke makam kakeknya, yaitu baginda Rasulullah sallallahu. Jadi Sultan Aulia itu seorang habaib. Di dalam kitab di dalam kitab Jami'u Karomatil Aulia, bahwa orang yang bisa menjadi wali kutub, kutub itu sebagai titik poros pusaran, mundina roda ma as teh nu kartu gawe eta mah kartu atuh. Duh, da ieu bingung aya motor ditumpakan, aya alat-alatna teu apal. As teh naon atuh? Tengahna. Jadi semua jari-jari itu bertumpu kepada dia. Itu namanya kutub. Bumi ini memiliki berapa kutub? 2, ada kutub utara, ada kutub. Maka bumi bisa berputar dengan baik pada porosnya. Bumi dan planet ini pun berkumpul pada satu kutub, namanya sun, matahari.
Matahari dan ini pun berputar dalam satu kutub, namanya Bima Sakti. Bima Sakti pun berkumpul dalam satu kutub, namanya Red Rose atau mawar merah. Seperti mawar merah kalau dilihat 200 juta tahun cahaya. Ini pun berputar, seluruhnya berputar pada kutubnya. Maka para aulia pun berputar pada kutubnya. Wali yang menjadi pusatnya namanya wali kutub. Maka beliau Syekh Abdul Qadir Al-Jailani memiliki gelar Qutbur Rabbani wal Ghausus Samadani. Menjadi kutub. Tidak ada yang bisa menjadi wali kutub kecuali zuriyahnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Karena Qutbul Anbiya wal Mursalin adalah Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Iraha tu abdi jadi wali kutub moal. Wah tuh aya nu teu mungkin kan ngan jauh teuing kemungkinanana. Nya atuh mang. Nya rada jauh teuing lah gitulah. Ari batu belah hayang jadi berlian mah rada jauh lah gitu. Tugas kita apa? Tugas kita adalah ikut ke dalam pusaran. Yang di dalam kitab Miftahus Sudur disebutnya qawafilir ruhaniyah. Apa namanya? Qawafilir, pusaran ruhani. Dengan cara apa kita mengikuti itu? Dengan cara robito. Dengan cara apa? Setiap manusia memiliki hati. Setiap hati memiliki rasa. Rasa kepada guru namanya robito. Kalau memang kita tidak bisa langsung menyambungkan jari-jari kita, muniraban mah jari-jari we, poros kita kepada waliul kutub, maka bergantunglah kepada yang bergantung kepada wali kutub. Wattabi' sabila man anaba ilayya. Summa ilayya marji'ukum fa unabbi'ukum bima kuntum ta'malun. Cika nu ngarti ka waktu teu teu nya. Entong unggul ka teu ngarti mana itu. Ngarti teu? Teu. Si unggul naon tuluh goblok. Sengaja saya mengambil jam malam karena sejak sore tadi ya wajar lah ngaran aya sirahan pasti pernah rieuh, bener teh? Moal nu handap moal rieuh tuh aing keur mencetan ieu kunaon kitu rieuh. Sirah nu handap rieuh tara rieuh tuh. Aya awakan pasti pernah nyeri awak, wajar lah. Allah wa rasuluhu a'lamu bihaqiqatil murad wattabi' sabila man anaba ilayya. Dan ikutilah jalan orang-orang yang, ini mudah-mudahan saya yang salah. Ini nggak apa-apa pakai bahasa Indonesia kan? Namun iya karunya bengong. Anu di Surabaya ayeuna Pak Kusuma keur bengong. Nu di Kupang siapa? Pak Heru keur bengong ngomong naon ieu. Begitu. Dan ikutilah jalan-jalan orang yang, ada yang menafsirkan kembali kepadaku. Kembali itu saudara adalah satu keniscayaan. Dengan bahasanya kullu nafsin za'iqatul maut. Tetapi anaba itu bukan kembali. Di sana ada hamzah ta'diyah masuk pada wazan naon atuh anaba nasoro gitu-gitu teuing gitu teh. Nasoro doroba eta keneh itu. Anaba asup kana wazan af'ala, asalnya dari anwaba. Sanggeus anwaba
Wau harap elati harkatan nun harap sohedi sukunkeun maka teu adieu kumaha kitu da ari ngaji antara ada dan tiada. Kitu santri cerdas mah antawis ngaos jeung dikir kopi dihijikeun. Jadi ilmu teh tos dugi ke alam lahut. Ingat di mana tinggali produk santri. Khusu udah dikir kopi kuat adek atau kena tanah. Wedan, ulah salah wah. Ieu mah santri nagrog mah tinggal tararungkul gitu. Garara tol khusus mun keur ngaji hungkul dikir kopina. Dikir ngaji, keur salat dikir kopi gitu. Ai keur ulin mah henteu da teu daekeun. Anaba anwaba nun harap sohedi sukunkeun wau harap eladi adil teu tadi pinakeun harkat wau kana nun pokna jadi anauba wau harap elat disukunkeun tumi bahasa wada patah teu muna sabab tukerkeun kana harap nu ngamunasawan kana harkat patahnya eta naon alif pokna jadi anaba jadi anaba asal goer asal asup kana wazan af'ala sulasi rubai sulasi mujarrad mazid be warna ka hiji bab ka hiji awwalu harubai mithlu akrama apa sih Kang ngaji begitu pusing kepala saya Kang nggak masuk nggak apa-apa. Orang bikin bangunan itu, ini bikin bangunan begini pakai pondasi atau tidak? Pakai cakar ayam atau tidak? Ada yang lihat cakar ayamnya enggak? Enggak. Ada yang lihat pondasinya enggak di sini? Tapi kalau tidak pakai pondasi, tidak pakai cakar ayam, kuat atau tidak? Jadi disampaikan begitu itu supaya konstruktif, supaya kuat pembicaraan. Maka anaba itu maknanya bukan kembali. Anaba itu berupaya mengembalikan diri kepada yang menyatakan sampai atau tidak sampainya bukan kita. Maka tidak boleh ada seseorang mengaku dirinya wali, karena wali pun tidak tahu kalau dia sudah jadi mursyid, itu tidak tahu kalau dia jadi. Kalau ada yang ngaku-ngaku berarti belum jadi. Sepinter apapun otaknya, sehebat apapun dalilnya, kalau ngaku ya belum jadi. Karena orang paling ganteng itu yang nggak ngaku. Kalau masih merasa ganteng berarti belum. Karena yang nyebut ikhlas itu belum. Karena yang sebut ikhlas itu lihat surat Al-Ikhlas saja sudah tidak ada kata ikhlasnya. Oh salah. Al-Ikhlas itu kul huwallahu ahad. Henteu kul huwallahu ikhlas. Banding kunaon? Banding ku ikhlas. Baik. Anaba. Jadi anaba itu upaya. Anaba itu ikutilah jalan orang-orang yang berupaya habis-habisan. Jadi ari bebeakan teh berarti sabeakna lain sasesana sia. Sakamampuan teh berarti sehabisnya kemampuan, bukan sisa kemampuan. Siapa orang yang begitu? Contoh baginda Rasulullah Sayyidah Aisyah radhiyallahu anha pernah bertanya kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Ya Rasulullah, wahai suamiku, hanibani, itu kamu kan sudah menjadi sayyidul anbiya'i wal mursalin. Engkau adalah kekasih Allah. Engkau adalah Rasulullah. Surga adalah jaminanmu. Kemuliaan adalah milikmu. Lalu kenapa engkau harus melaksanakan sholat sampai kakimu bengkak?" Dipikir kurang, kenapa Rasul sholat ya? Tenang surga nus dewek.
Untung marane teh jadi rasul. Mun jadi rasul kacau ya dunia. Soalnya di urang mah jadi tukang ojek wae geus boga duit 50.000 geus mau ngojek. Udud samsu. Dahar geus ngeunah eta teh karek menang duit sabaraha? Komo lamun menang duit 100 juta, bangunna teh geus dipicen motorna oge. Nah, goler aing mah sataun moal hudang-hudang aja gitu. Lalu Rasul mengatakan bahwa aku melakukan ini bukan karena diperintahkan, tapi aku melakukan ini karena kecintaan dan rasa syukurku kepada Allah. Jadi Rasul saja masih berupaya. Sayyidi Syekh Abdul Qadir Al-Jailani qaddasallahu sirrah, padahal sebelum beliau lahir, Abi Shaleh Musa Janaki radhiyallahu anhu sudah bermimpi didatangi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, akan lahir dari rahim istrimu seseorang yang sangat aku cintai dan kusayang. Eta kudu masyaallah teh kudu ngaji, teh kudu ron ulin we sing edan, bener tah? Naon da ingat piwalieun ieu doh. Tapi kenapa beliau saat sudah jadi putra mahkota dari Abi Shaleh Musa Janaki adalah seorang waliullah ulama yang kaya raya dan masyhur kekayaannya, ngaji, bahkan sudah sampai pada pangkat wali, beliau masih berkelana menyepikan diri. Baningku hese susah mau gitu sih. Aing bahasa rada keren. Pan urang mah hese senang. Bener tuh? Hese senang urang mata kan healing, kita healing jadi gitu. Eta teh bening ku hese senang. Ari si Abdul Qadir mah hese naon? Hese susah. Mungkin beliau keturunan orang kaya yang kedua lah. Saya ini keturunan orang kaya juga, cuma yang ke-8. Karena di Indonesia kaya itu berapa turunan? 7, kada 8 mana ondei. Miskin euy. Iya kan, ya ijo-ijo raja unggul kan turunan ke-8. Tengarti deh, enggak saya syariat itu syariat lah. Syekh Abdul Qadir Al-Jailani, saking sulitnya jadi orang susah, sehingga dia dengan sengaja meninggalkan baju kebesarannya, meninggalkan kemuliaannya, lalu dia berjalan tanpa pengawal, tanpa pelayanan, tanpa fasilitas selama 25 tahun, memakan dedaunan, air seadanya, makanan seadanya. Nyusah diri sorangan ngarah bisa jadi nepi ka pangkat waliullah. Padahal gak jadi wali. Anaba. Makanya punten ini belok sedikit ya. Ingat tadi ya, mengkolnya di belah dia ya. Karena itu mungkin bisa kabel bahasan kan itu mau balik di kadieu gitu. Ingat ya, ingat, mohon maaf ini. Maka namang salira mah tinggal riat, tinggal wiridna, tinggal ijazahna, tinggal ngamalkeun thariqahna. Maksudnya gimana? Syekh Abdul Qadir itu sudah mengamalkan thariqah dengan baik, masih senang juga, masih kaya juga, sehingga dia tinggalkan itu semua, dia masuk ke dunia tasawuf, dia tinggalkan 25 tahun jadi orang sengsara. Saya mau tanya, ini sudah ada yang lama sengsara apa belum? Jawab. Lila can susah, geus lila susah, geus lila miskin, tuh kudu jadi wali heula, geus miskin ti heula dirinya. Berarti etapa pertama sudah kita lewatin. Sebagai orang miskin tinggal wiridna, bener tuh. Kan si Abdul Qadir senang nyusahkeun diri sorangan, urang mah geus susah ti tadina. Tinggal wiridna, piwalian unggul amin. Hebat. Aduh nuhun abdi ditepangkeun jeung calon para wali kieu ya. Jadi tungtungna miskin teh jadi amak atau alhamdulillah? Alhamdulillah, urang mah teu kudu kategalan di da ungap ge geus di Tegal. Bener tuh. Urang mah teu kudu nyusahkeun diri sorangan da ungap ge geus naon. Tah. Kitu mah teu kade jadi urang susah seserian wae.
Wattabi sabila man anaba ilayya. Waduh, kalau mengikuti beliau-beliau susah lah. Sehingga diceritakan juga dalam manaqib Syekh Abdul Qadir, ada seorang anak raja yang mondok di tempatnya Syekh Abdul Qadir Al-Jailani. Sedangkan baginda Syekh, Tuan Syekh memakan ayam yang begitu lezatnya. Sedangkan anak rajanya ini, anak raja yang mondok ini suruh makan bur. Hesek lah nggak jelas kene bur teh bubur itulah kita cek kurang mah. Bur itu hintoh tuh jadi kalau minggu teh nyaho pan. Nya geus bubur lah bubur. Bur itu adalah kacang-kacangan yang dilembutkan lalu dipakai air kos bubur deui kitu eueuh rasaan eueuh naonan. Kawas kadaharan jelema nu di penjara. Anaknya makan begitu. Bapaknya protes. Sing bener teh teh. Ari didinya dahar sakitu gunahna. Ai anak uing dahar sakitu susahna. Dijawab oleh Tuan Syekh Abdul Qadir, wajarlah saya gurunya dia muridnya. Wah ini tidak adil ini. Oke lah. Daripada marah-marah terus kadang-kadang kumpulkan itu tulang ayam lah dia. Kumpulkan bom biizni. Keok jadi ayam deui. Mun geus becus kitu kakarak anak siang akan daging ayam. Jempling tuh bisa ngomong di oh nya tuh. Syekh Abdul Qadir Al-Jaili. Beliau Tuan Syekh Abdul Qadir Al-Jaili berziarah ke makam kakek. Ulangi. Tadi di belokan nanti di belah mana tuh ada pohon deui mun hegenya. Kieu ieu anu hiji beukian nu hiji pohoan jadi moal aya eureun ngawangkong teh. Di mana tadi mengkolna urang? Jadi tuh udah poho urang belah luar itu mengkolna bahwa tidak akan ada yang menjadi wali kutub kecuali zuriyah Rasulullah. Lalu tugas kita adalah mengikuti wali. Caranya bagaimana tadi? Robitoh. Kalau kepada Allah namanya ihsan. Anta'budallaha ka'annaka tarahu fa illam takun tarahu fa innahu yaraka. Kamu beribadah kepada Allah seakan kamu melihat Allah, atau kamu tidak mampu seakan melihat Allah seakan kamu dilihat oleh Allah. Bahasa yang gamang itu, bahasa yang samar itu, lalu pangersa uwa jabarkan ke dalam bahasa yang lebih simpel. Visi kontak dengan makhluk, hati tembus kepada itu kepada Allah, namanya ihsan. Kalau kepada guru begitu juga, cuma namanya toriko, namanya robito, namanya anta'budallaha ka'annaka tarahu. Urang ayeuna ibadah ka Allah rarasaan urang ningali guru. Fa illam takun tarahu fa innahu yara. Kalau kamu tidak bisa merasa melihat guru, rasakan bahwa kamu sedang dilihat oleh siapa. Bahasa mudahnya, visi kontak dengan makhluk, kolbu kita selalu terkait kepada guru. Maka apapun yang kita lakukan, kita sedang ittiba sabila man anaba ilayya. Harus berupaya. Belajar toriko itu memang belajar kepasrahan, tapi belajar upaya yang tinggi. Yuk, urang upayakeun diri urang. Hiji seueuran dikirna batan ngawangkongna. Perbanyak zikirnya, sedikitkan ngobrolnya. Ari rek ngariung manakiban teh lain der ngawangkong. Tungtung nate mana kiban nate poho. Iya pan urang teh ka mana kiban bro. Ngosan jeung mana kiban lagi. Hayo he ngawangkong. Tos ngobrol. Tinggalkan gengsi, naikkan aksi. Rada keren tuh, rada keren. Tinggalkan gaya pedah toriko, gaya pedah murid Abah, gaya pedah murid Syekh Abdul Qadir, gaya pedah murid Uwa, tinggalkan. Tinggalkan apa? Aksi.
aksi, lebih baik kita buktikan kebajikan yang timbul dari, selama kita mengamalkan kata guru itu, maka selama itulah kita sedang ittiba, mengikuti. Hari ini mohon maaf Pak Didi, mudah-mudahan saya yang salah. Masya Allah, banyak orang yang tarekat itu hanya dicarikan gaya. Banyak hanya menjadi mubalik itu di dalam tarekat itu bukan untuk mengajak atau mencontohkan atau menggambarkan atau mungkin menjelaskan tentang cara orang sampai kepada Allah. Mudah-mudahan saya salah. Tapi lebih banyak hanya menggelitik telinga pendengar supaya dia bisa makan dari sana. Tadi amplopan ngamek, amplopna kurang ngadat. Masya Allah. Saya si Aang ini pernah dipanggil oleh pangarsa Abah. Kak dieu abdi pangarsa bunga sih teh digoroan ku guru mursyidnya. Dupi Abah bade ngulem Aang kinten aya waktos Allahu Akbar pangarsa. Titah we si Aang teh kudu ulam-ulam. Bade dipiwarang naon sok Ang? Meresihan WC, nyapu, nyeusehan, titah ngaletakan jalan di Surya lagi siap siang. Tuh kitu-kitu teuing hoyong pangaoskeun Abah teh Allah teh kedah jadi osok bade iraha. Aang aya waktosna iraha Allahu Akbar saumur hirup abdi teh nu pangarsa sok bade teh iraha. Kin kaping sakieu nya mohon pangarsa mangga. Lalu saya tidak bertanya ngajina di mana, ngajina naon kemai ai titah guru mah lempeng we lah. Modarna ge berkah, justru kudu dihirupna. Enggak tahu lah kalau ibu bapak punya prinsip seperti apa itu terserah masing-masing. Uing mah kitu. Lalu datanglah engke peuting acarana, peuting ieu teh geus datang. Beda singkil pon. Enjing-enjingna siangnya ketemu dengan pangarsa. Geuning tos aya di dieu. Siap pangarsa, tos aya di dieu. Ti wengi tadi. Mam heula atos. Teu kengeng mam heula. Ma cing wareg ari mam teh muhun. Karena makan di rumah guru itu berkah. Betul tidak? Makan di mana itu berkah, sedangkan hidup kita itu harus banyak berkah, maka makan di rumah guru harus banyak. Atau pakai otaknya pakai pan hirup teh urang teh kudu loba berkah, ai dahar di imah guru teh berkah, hidup kita kudu loba berkah, mantak mun dahar di imah guru kudu loba, ngarah loba naonna sebuah ongko berkah ongko teu geunah kumaha beres teh. Nah mantak engke lah manakib nu hareup urang gedean di daharna. Siap? Aduh, titah dahar wae geus wegah ieu mah kudu titah gelut. Baik. Treng sete mah. Ieu artos. Artos ngaon apa? Ngeukeur naon bensin aya, kanggo bensin tos aya, kanggo jajan tos aya, aang na ge tos gaduh. Ieu artos cepeng. Alim. Jimat, hese aya dibere jimat mah ya. Siap cenah. Suhu nuhun pangarsa. Dik atuh dibere duit ku guru. Teu wani muka amplop lagi. Simpen dina dada dipisah. Si Neng Damang Ibu Umi. Damang pangarsa. Umi Damang, si Ai ibu teh ka Umi. Bapak mana Damang? Damang pangarsa. Tos Widi atos. Coba tarak cabak tarang Aang. Coba aku.
panas henteu bangsa cabak dada panas henteu bangsa cabak beuteung panas tak ieu mah rada wareg bangsa kemai alus hanapeun beuteung keur hareeng henteu bangsa sedeng cabak dompet keur sedih henteu bangsa jung angkat manakib jung angkat sanes bade milari mam sanes bade milari artos ku abah di piwarang tinggal abah da we nya siap bangsa bari curi urang nyebut siap Masya Allah tapi ka aya beres manakiban di hiji tempat ngaja pakai bahasa Sunda ngaran loba teu ngarti di hiji tempat keur emam daharna ge urang teh udunan udah sohibul betan eta pada fasilitas umum datang kadinya geus nyarekan urang gara-gara iqomah terus keur dahar teh kuat bulak-balik asa aya nu hilap cenah nya duh ka atuh oh tas abdi cenah angkat balik deui ka dinya naonnya nu hilap deui handphone angkat pirakunya nu hilapkeun keneh jadi amplopan meureun pan perjanjian kitu make amplop-amplopan Kang heuh pan ieu mah urang brukeun da teu boga duit ge dompet aing tinggal di sabaraha aya 700 Kang cokot gope ku sia tambahan di dieu 1 juta cekap amplopan oh alhamdulillah ningannya jadi ini itu oh tadi teh hilap teh eta kamana mualim surudut kade kartos teh ya wah isukan mun aya mau balik moal dibere duit ku aing boga mah bere mun aya nu mere tarima ngan ulah ini terek neangan nu kitu punten 1000 kali punten 1000 kali punten mohon maaf sebesar-besar uak mengharamkan ilmu dan keberkahannya bagi muridnya yang seperti itu haram ngalasamkeun ilmu lagi ka aing ceuk uak kahartos maka mungkin saya juga banyak kesalahan kepada orang-orang yang begitu hampura si aangnya da dididik ku bapakna kuas kitu kahartoseun nyinir ka saha ieu teh Kang lain nyinir ka saha pokona mah salami perjalanan kamari ieu teh urang teh dirungsingkeun ku nu kararitu katanya tasawuf katanya thariqah tetapi kadang-kadang hal-hal seperti itulah yang mengganggu perjalanan ruh kita kepada Allah mugi sing ikhlas nu darongkap ka dieu oge mun disuguhan sakitu da sakitu aya kumaha deui mun tiluan manehna heueuh dahare sakitu dipikeun ka tiluan moal teu mepeg kana beuteungna nya ai jalmina seueur mah kedah kumaha deui atuh sakieu aya maka hadirin rahimakumullah walaupun mungkin kita ini bodoh kita ini hina pertemuan perkumpulan manakib di Nagrog Mariungan jelema bararodo kumpulan orang-orang hina tidak apa-apa era teh disebut bodoh da bodoh teh kurang kanyaho heuh nu ngomong bodoh ka urang lagi kurang era teh disebut bodoh henteu dan nu ngomong bodoh ka urang lagi naon bodoh tenang ya tuh sesama orang bodoh dilarang saling mendahului amek teh dihina dan memang urang menaon hina naon kamuliaan wae di dinya sok mun teu dibere ku Gusti Allah ganteng gondo
Saha nu mere gantengna? Allah. Tepira atuh hareng nyedut udud di imah eueuh korek. Ngagidig ka mana? Ka dapur aya naon? Kompor cetek-cetek bulaladung. Rawing kabeh, leungit gantengna. Gampang teu keur Allah mah gampang teu? Gampang. Mulia kulantaran ilmuna luhur. Apa ada teman saya hafidul Quran, hafid kutubus sittah. Sahih Bukhari, Sahih Muslim, Sunan Abu Dawud, Nasa'i, Tirmidzi, Ibnu Majah. 4 jilidan ge dirinya mangarana ge teh nyaho komo deui eusina. Ieu mah jeung sanad jeung rawina katarar lengkap. Jago tuh. Hebat tuh. Ti soledat di masjid teh dirinya masjid. Baheula tapi jadi masjid ayeuna masjid baheula ti soledat. Soledat terus salatnya ti terpleset. Lalu jatuh blok katinggang kokol bluk boro-boro kitab ngaran lagi poho. Maka kemuliaan itu hanya milik siapa? Allah. Beunghar teuing slobana beunghar balah. Cikan kene di imah aing gagalak kanda asa beunghar. Isukna nelepon mewek balilihan pabrik kaduru kabeh. Padahal manehna teh tipe tinggi udud ngaheureukeun seuneu. Tapi aing heuh seuneu ngaheureukeun manehna mah mewek gitu. Jadi kita itu aslinya mulia atau hina? Lamun aya nu ngahina, kalau ada orang yang menghina sakit hati tidak? Jangan sakit hati. Karena yang menghinanya juga hina. Ayo naik keur gaya. Engke mada manehna ge naon? Hina. Tenang emang aya ka jelema tong sok ijid-ijid teuing kage butuhna. Bener teu? Tong sok cinta-cinta teuing kage sok aya geuleuhna. Biasa-biasa weh. Tapi malulah saat kita disebut bodoh oleh Allah Subhanahu wa taala. Berapa kali Allah dalam Al-Qur'an menyatakan afala ta'qilun, afala ta'qilun, afala ta'qilun, aya otakan beus teh cekalu teh kitu. Berapa kali Allah menghina kita di dalam Al-Quran. Ari nu kudu sieun mah dihina kudu eueuh hinaeunana pisan. Siapakah yang tidak ada kehinaannya? Allah. Maka saya mohon saat kita berzikir sabaraha hiji dikirna nu bener itu nu bener sing jujur sing jujur. Jujurnya sorry. Do eta nyalain mau tasbih teh nu 3 atuh sakalian. Punten aya tasbih nu 3 teh jeung. Tah emang aya ge 165, 100 atau 3 da abdi mah dikirna ge sok sabaraha. Jadi bade mah tasbih ge nu sabaraha hiji. Oi gaya buat tasbih kocrak-kocrek dikir. Ih, mun disuruh kabantut. Ayo atuh. Mang, belajar tasawuf itu belajar berubah. Belajar tasawuf itu belajar bukan berubah dina ngomong, bukan. Karena beo juga berubah dari tweet. Jadi Indonesia tetap beo. Bener tuh? Pan beo asal wik. Dilatih, dikerok, kumas etahna. Jadi Indonesia robah jadi jelema teu. Robah jadi wali teu. Angeren naon? Moal aya menyanyikan lagu Indonesia Raya oleh para beo. Dina acara resmi kenegaraan komo. Tidak. Tetep nu disisahi wa jelema. Maka tasawuf itu bukan untuk beo hadirin. Tasawuf itu bukan untuk hewan, tapi tasawuf itu untuk yang akan bisa berubah. Yaitu siapa? Manusia.
Hayu atuh urang robah. Burukeun robah teh burukeun. Robahna tong gura-giru ngan kana perubahan mah kudu buru-buru. Faya ayyuhal ikhwan saur pangarsa abah. Intabihu sadar maraneh sadar. Wasari'u ila maghfiratin min rabbikum buru-buru balik ka Allah buru-buru. Buru-buru robah buru-buru. Dah tidak semerta-merta robahna ayeuna rek nanya. Pi ti borojo sageung kitu teu api? Tuh. Tapi da ieu teh bangun balik di kabudak jeung rada lemong dah henteu atuh aya prosesna. Ari eta ngagedeana teh euy karasa teu? Didinya ini ngagedean karasa teu? Jadi kieu juga itu mah hiji. Ngagedean awak gitu teu? Itu saeutik. Tapi ngagedean. Robah. Karasa teu? Henteu. Kitu ge urang dina ngarobah diri. Yuk urang lalaunan ayo pelan-pelan. Asalna tara salat pisan. Ayeuna jadi daek salat. Asalna salat di imah. Ayeuna salat di bumi. Teh robah sudah mah eta kene. Lah ada peningkatan Kang ikan habe mah ada ngajoa cenah. Ayeuna salatna di masjid. Asalna akhir waktu. Ayeuna jadi adak ngemasbok. Asalna ngamasbok. Ayeuna jadi ngamakmum jeung imam. Entong itu pikeun asalna mah sok ngamakmum ade mih heulaan eta mah Kang. Eta mah robah alus robah goreng no. Kau lamun asalna tukangan imam ayeuna hareupeun imam modar na ngaranna. Pan kudu aya perubahan atuh kitu teh. Asalnya waktu dulu sebelum belajar zikir saat dihina oleh orang lain nyari hati teh. Ayeuna mah nyeri engke tepati nyeri. Lain sanggeus diajar dikir mah dihina teh. Teu karasana naon aing mah. Oh, sulap eta mah sulap. Paham? Yuk berubah. Dan jangan ingin berubah secepatnya karena kejadian. Berubahlah dari dalam. Ingat, nog lamun dirobah ti luar jadi naon? Pupus. Paling jadi nog ceplok. Paling jadi nog dadar. Teu bisa robah deui. Tapi lamun nog robahna ti jero bisa nogan deui. Bener ente? Pan jadi naon? Hayam. Cing ari hayam keur jadi nog. Ini hasil survei saya kepada hayam. karena setelah 1 tahun ditinggal wafat oleh Pangersa Uwa, saya lapor ke Pangersa Uwa, Pak ilmu teh beak. Beak, kudu ngomong naon dina mana kiban. Beak ilmu ge beak. Dan saya masih ingat dalam mimpi wah tertawa piraku ke ilmu kuat beak semuanya. Wah beak udah kumaha. Diajar deui ke saha ieu teh? Tuh ka hayam itu. Jadi sempat saya menjadi Sayyidul Ayam. Raja ayam. Cing man. Telur itu pas berubah jadi ayam, dari dalam telur menjadi ayam itu pecah sendiri atau dipecahkan? Hah? Sugan pada hayamna gogolotokan nogna ku inuna teh pacok belah. Begitu tidak? Pecah sendiri. Eta pecahna teh ku di jero nang cangkang nogna nu ngaleutikan atawa hayamna nu ngagedean?
hayamna nu ngagedean saingga mungkin ngagedean peletrak eta teh hayam teh nyerieun teu henteu atawa can kantos naros jeung hayam eta ari hayam pas bijil ngawangkokna kokok-kokok atawa ciak-ciak ciak-ciak teh tanda senang tanda nyeri mentak ciak nih kan hidungnya teh nyeri arti teh tapi bisa nogan deui lamun geus bijil kitu leres. Ini orang tanya, pernahkah kita merasa bahwa dunia ini semakin sempit? Henteu. Asa heureut dunia teh ya Allah. Kudu kumaha deui? Cuklek gunung jauh kasintung kalapa langit asa neuneut dunia asa ngajepet pernah teu mungkin diajar dikit tuh jadi bikin kieu goblok hirup teh aduh aiku ada nyaho urang ge lah jarang nu init ka dieu gara-gara masalah lah. Mantak sim kuring tara mere masalah deh ya geus lah pokona mah dongkap tuang dikir ngaos balik jajan beres sok samen lah tung samen sabulan sakali da budak leutik mah datang ka dieu teh bunga teh kunaon jajan bapak-bapak datang ka dieu loba tinggal ieu gae lah sabodolong sebab kita ini kadang-kadang merasa sesak dengan persoalan, betul? Apakah langit turun, bumi naik gitu juga? Ente, awak orang ngarantetan teu, tapi jiwa orang nu ngagedean, peletak masalah, ciak, peletak deh ciak teu nanaon. Itu adalah proses lahirnya tiflul ma'ani. Proses lahirnya apa namanya? Maka berbahagialah dalam kesempitan, tersenyumlah dalam kepedihan, karena inilah dunia tasawuf hadirin. Bagaimana caranya kita bahagia dalam kesulitan? Guru Agung menyampaikan senalogor dina liang ulah sereg lamun urang nahan teu tang Tuhan jakal di liang jarum teh gede leutik komo eta lamun hayang 17 Agustusan hayang nyieun perlombaan teu olok modal ngasupkeun benang kana jarum moal loba modalna itu pagancang-gancang hiji dua tuh iya komo nu ieu nalirinieun ieu na ieu moal asup-asup tuh nu asup kala jarum nu kana irung begitu sempitnya luang jarum tapi benang itu bisa bermain dengan mudah. Pasti ibu bapak ada yang mengalami kesempitan, kepedihan, kesusahan. Tenang, ieu dunia tasawuf lain langit nu ngaleutikan, urang nu ngagedean. Syekh Abdul Qadir Al-Jailani berziarah kepada makom kakeknya baginda Rasulullah sallallahu alaihi. Beliau bermukim, lain ngadeg nang tuh ngababaceuk lain. Maka anjeunna ngadeg salami 40 dinten. Edan canggul. Ini kan terjemahan. Fa'aqoma syaihu arba'ina yauman. Bahasa Arabnya itu fa'aqoma ka bermukimlah. Jadi jarah nate lain jarah saliwat tapi ngamukim. Ada yang pernah bermukim di makom-makom wali tidak? Ya
Para sarkum itu pasti tahulah bermukim itu. Sarjana kuburan. Saya dulu kalau libur sama pangarsawa suka dibawa. Jarak ke Gentur, saminggu di Gentur, bari Riyadon. Nah itu fa'akoma bermukim. Sambil memegang dua tangannya di dada. Memegang lain memegang kieu. Tapi dicepengkeun kana dadana. Kumaha soranjeuna? Zunubi kamaujil bahri balhiya asgharu akbaru kamisli jibali syumi balhiya wow itu ya asaru akbaru walakin indal karimi idza afa janahu minal bu'udi balhiya asghar dilagukeun di dalam urang tingali terjemahna ieu laguna supaya akur jeung muazana dzunubi dosa-dosa abdi tingali segatna ge jamak mang lain mufrad kamujil bahri kawas budah nu aya di laut. Ada yang pernah ke laut? Pernah mantai? Aduh, kerja terus kayak enggak gila iya jadi. Ayo kita ke pantai. Aneh ya, laut yang seharusnya menjadi tempat belajar zikir kok malah jadi tempat maksiat. Maaf, para wali songo. Ayo pernah jarang ke wali songo? Kangjeng Sunan Gunung Jati ka laut caket teu? Caket. Kangjeng Sunan Kalijogo Demak ka laut caket teu? Caket teu Pantura. Kangjeng Sunan Kudus nya hampir mirip. Muria sanajan di gunung eta turun ka belah itu langsung naon? Laut. Bonang komo sisi naon pisan? Sisi laut pisan derajat kok apa menyeberang jalan seeutik di laut sampai sana tuh para wali songo itu di mana? Lalu saya dibawa oleh pangarsaua ke laut. Bunga panyeterek bakar ikan. Ulin ngagali pasir, main pasir ternyata tidak. Sok urang barengkeun dikir urang jeung ombak. Di palabuhan Datuk saya la ilaha illallah la ilaha apanya nikmatnya dikir di dia da kuduna teh indahna alam teh jadi ajang untuk tadabur bukannya jadi ajang untuk maksiat. Nah bade anjing mah emang ka laut ka ade di aya ti direk dia tadabur ka dituna ulin we pohon pasti ngrek dikir kitu ningali bikini bulan itu Allah kieu geunahna di dunia aya setan teh Allahu akbar nuhun setan nuhun aduh eta nongeng ka aing Allah ayo diomong Allahu akbar tapi mungkin ripuh nu hanawa cilakan. Mujil bahri laut itu hadirin kalau pantai itu dalam biasanya ombaknya tinggi pasti akan berbusa. Coba rek nanya ari ombak di lautan pernah eureun teu? Suga datang ka palabuhan naonnya euy jempling kieu cek ombak teh capek reureun heula pernah teu? Eta teh ibarat dosa urang. Kun ibadah. Allahu akbar. Subhanallah. Pas ngrek maca doa tasbihna poho buka dina Google bijil teh pan bujur. Sabi. Goblok karek bieu tobat geus bijil iklan. Aku lagi sendirian nih, mau nggak nemenin aku? Aduh,
atuh keur ngadoa teh tengkap lah dinya beres wiridan teh ngahulang lepe sare barabai we tolaya cai totol umalaya betul buka maksiat beres tuh mau HP udah tuh gitu mah setan pinter kene setan tuh gimana ge walaupun kita belum mendengar strategi setan itu sabaraha hiji tapi dengan kata setannya saja itu sudah S-nya paling tinggi. Naon sababna eta setan ti zaman Nabi Adam ti ka ayeuna can pernah anu modar. Waduh bener pernah teu pernah jeung kuburan setan. Pernah teu? Teu pernah aya nu sok jadah ka makam setan? Teu pernah pan? Jadi sok aya setan nu maot tara. Waduh, ku setan mah beuna. Jadi dosa urang ungap. Walakin tapi indal karimi idza afa indal karimi kalau diampuni oleh zat Allah yang maha mulia janahum minal bu'udi bal hiya asgharu seperti sayapnya apa bahasa Indonesianya ramatuk rorongo atuh bikin sarua dan apa bahasa Indonesia ramatuk dan jenengan kalau makanan ada buah ada apa itu suka ada yang keliling-keliling ciri itu apa namanya? Laron. Rengit nyamuk. Apa dan? Kalau ada buah tuh suka ada yang muter-muter hewan kecil nah. Laleur mah laleur beda deui lalat. Anu kitu elah pokona mah. Hiber teu. Hiberna teh katiup atau make jangjang gede atau leutik jangjangna tah jagoan baheula mah jual di Jepang sat beulah tah ramatuk teh jual ti Amerika sat ku joro mah ieu merek jet nanadana ti Indonesia mah puterkeun bedog petok geus disunatan jeung baik eta mah heureuna kumaha ngukurkeun anak kumaha kieu pernah pipis air kencing itu suci atau kotor? Kotor. Kalau satu tetes air kencing kena di sarung kita, sah dibawa sholat atau anda? Tuh. Ki mancer di laut, wah, beres ki itu lui wudu, sah tuh. Nah, ori tadi sakecelakaan tuh, hari iyo kena celaut loba. Ayo ya. La saghirata idza qabalatka adlu wala kabirata idza qabalatka naon teh poin pan adlu geus kahiji bieu fadlu la saghirata idza qabalatka adlu wala kabirata idza wajahatka fadlu. Tidak ada dosa kecil kalau kita melihat keadilnya Allah. Sekecil apapun dosa pasti ada hukumannya. Tapi tidak ada dosa besar kalau kita lihatkan kepada keagungan Allah. Maka sing husnudzon we Allah malautan hampura. Eta kana hampura kuat make lautan. Banding ku ciki urang teh loba. Dosana loba ngan dibanding jeung laut mah da moal kecuali ayeuna film Cina teh gini kan anu nginum langsung saat jeung wahangana ningang kiih panon poe kot pareum gini kan eta beda deui eta mah film segatna mubalaghah bimana kasroh eta intina naon intina kalau kita ingin bertemu dengan ruh yang mulia ruh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ingin berjumpa dengan kasih sayang Syekh Abdul Qadir Al-Jailani, ingin berjumpa dengan kasih sayang pangarsa Abah, nu kudu diheulakeun teh lain mentakna tobatna. Heulakeun naon? Tobatna. Mantak tong reuas. Kalau kita mau zikir itu diawali dengan apa?
kehola mimiti da kumaha juga istighfar itu mimiti hadoroh kepada siapa? Kangjeng Rasul. Kena apa hayo anu nyaho teh kunaon rek dikir make kudu hadiah ka saha sebab kita akan mengucapkan ilahi anta maksudi dan yang boleh mengucapkan ilahi anta maksudi hanya kekasih Allah dan dialah baginda Rasulullah widi heula setelah hadoroh kepada Rasul baca apa? Istighfar. Nah, diajarkan orang teh dobat heula. Setelah istighfar, bermandilah, berpakailah keagungan Rasul dengan membaca sholawat, lalu baca ilahi anta maksudnya, lalu masuklah dalam qawafili ruhani. Jadi kitu manglah lempeng nama mun aya pamenta ka Gusti gerekeun ngen taham. Contoh rek ngawirid ya Fatahu ya Rozak atulah naon teh ya Kafiyu ya Ghaniyu ya Fatahu ya Rozak asma Allah keur pibeunghareun tah samun kitu caringos langsung depanna teh kok langsung keur beuntal langsung pibeunghareun aja maka dahulukan istighfar. Saya yang ingat dulu lucu mau wirid waqiahnya 41 itu 2,5 jam juga selesai tapi istighfarna eta kuat 1000. Nah ada orang harita ayah Rozak nama orang di lalaul dia Rozak ya Rozak ay pas istighfar jopret teh ditampilin gua babal masih teh sopan terus sopan naon Pak perkara gancang kan ya Rozak jadi istighfar digancangkeun itu aneh atuh Pak istighfar 100 ya Rozak 100 istighfar 1000 bal ieu teh kumaha wirid teh justru yang diperbesar itu memohon bahkan sekelas Syekh Abdul Qadir Al-Jailani saja untuk berjumpa dengan kakeknya yang awal dia lakukan adalah tobat. Nazam anu kadua bait anu kada fi halatil budi intinya adalah robitoh. Jadi tinaman qobah ieu cepeng ku urang dua hiji tobat dua robitoh hiji dua robitoh ageungkeun tobat urang ageungkeun istighfar urang zikir urang supaya sugan tiasa ngahapus dosa urang kakarak buntangkeun ka Gusti puntangkeun ka guru karena robitoh itu hadirin ibarat seperti bedil bebeletrokan hese dia ada enggak yang tahu tembak-tembakan anak-anak yang dari bambu ambil dulu bambu nu gede nu gomong atau nu leutik teh nu leutik terus panojosna teh tina naon awi deui leuwih gede leuwih leutik tuh bebedilan oge mang panojosna leuwih leutik atuh datang ka maero teh yang digedean tenang nu penting pelorna sing paten ngabeledag aduh datang peluru nanti tina naon gidingan kertas tah gidingan bogaeun si jalu euy tina kertas nu dibaheum heula bari ting nyikat huntu ting can lelepkeun ka dinya dorong ngabeletrok mah nolok kita tungtung bener deh itulah doa kita itulah kemampuan kita sehebat apapun upaya kita nolol hukul ngok ka langit teh ngelol hukul cek malaikat teh bete nu ngelol tapi di mananya lalu datanglah kita berobito kepada guru kita sambungkan kepada guru-guru kita sambungkan kepada maha guru kita sambungkan kepada rajanya guru-guru kita baginda Rasulullah datang peluru kedua
nepi doa orang ke Allah Subhanahu, maka lakukan robito itu dalam setiap hal. Tong boro keur ibadah, keur tuang, keur bobo di jalan, da urang ge nyaho maneh mah inget ka guru namun keur susah sok sia. Aik aya nu nagih engke, ya Allah pangarsa bi karomati syekh we barokati syekh darek aya nu naon aya nu ngirim duit mah tara bi karomati sedengkeun jalmi-jalmi mulia teh resep diemut resep dipohokeun. Ayo saya mau tanya, orang-orang mulia itu senang diingat senang dilupakan, sedangkan kita mengingatnya kalau sedang susah. Maka orang mulia itu akan berdoa semoga kita menjadi susah. Sok ngaco coba balikan mikir emo geus-geus ngaji teh. Orang-orang mulia itu senangnya diingat atau dilupakan? Sedangkan kita ingatnya itu kalau sedang susah. Dan mereka itu senang kalau mereka itu di apa? Diingat. Maka mereka akan berdoa semoga kita menjadi susah. Da eling ka manehna ge lamun keur susah mantak ayeuna mah urang balikeun, urang eling teh lamun keur senang. Justru poho lamun keur susah, sedangkan mereka senang diingat, maka mereka akan mendoakan supaya kita senang. Tak gitu tak mun ditanya ayeuna keur susah keur senang gitu tong sok selalulah mengatakan senang supaya kita menjadi orang senang. Dan yakinlah guru-guru kita mendoakan kita senang, karena kesenangan kita adalah doa dari mereka. Dan Allah pasti akan takut saat kita ini hidup susah. Karena apa? Karena Allah takut guru-guru kita menjadi sedih, karena sedih melihat murid-muridnya sedang susah. Maka kesenangan adalah milik kita, kebahagiaan adalah milik kita, kesuksesan adalah milik kita di dunia dan di akhirat. Amin. Hatur nuhun ka sadayana sumbing, bakto salam ka kulawargi sadayana. Hati-hati di jalana, insyaallah sasi payun mah tanggal sabaraha? Kade ieu kudu 2 kali nyuguhan di riweuh ieu. Ai kuruduk teh jelema datang 3 mobil. Hon, ka mana Mang? Mana kiban Kang? Pan ieu malam 10. Allahu Akbar. Ai kamari amang abdi mah teh hadir kamari mah jeung eta riweuhna teh. Bulan payun mah bulan Zulhijjah mah tanggal sabaraha? 8 malam salapan. 8 malam salapan inget-inget eta. Bulan naon mah? Zulhijjah mangkin dina bulan payunan me salapan malam 10. Hadirin rahimakumullah, mung sakitu nu kapihatur hapunten anu kasuhun nyuhunkeun harebu nuhun kana kasumpingan kamuliaanana. Doakeun abdi sadayana sing sehat sing berkah, hatur nuhun oge hapunten. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq, wallahu a'lam bissawab. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahu ala nabiyil hashimi Muhammadin